Nuhun ya, kalau subscribe. No. Tarik isen view-nya. Itu 17 Agustusnya. Orang tarunan dia mah udah aktif kan. Orang badamian anjing si RT orang ngaya ke naon teh perlombaan tuh. Ayo orang Pak RT yuk. Ai si kentut kemana? Oh iya nggak beres marina. Pengke terus datang si kentut. Ayo. Ah, siang ngomong ke naon, siang aingnya. Oh. Lu masa udah wae datang. Iya, orang teh ngobrol ke dia nanti itu 17 Agustusan gitu. Orang tarunan di dia mah nya udah alati. Atau kasih kete. Oh, oke, orang teh aduan maneh. Orang kasih RT. Euy, beneran pergi. Minta sumbangan mana teh hati. Oh, ayo orang mah. Oh, nanti kudu jeung RT. Tuh atuh siapa tahu. Supaya atau nih yang membuka awan. Kawin ke ini. Atuh orang beres salahnya, beres itu. Tek matuan sih bantuan aing keur beres. Sia nu bantuan atuh. Sampai puluhan itu. Jadi gimana aing ngomong. Baik lumayan. Ayo orang nonton si RT berdua anak. Ayo nungguan sih. Oh, udah beres lagi gila. Iya panggil si RT. Semangat. Panggil si RT. Panggil si RT. Di padamanya semua kudu semangat setuti we nya kabeh. KB itu situ tidak. Bang artis itu mau lumayan buat duit. Iya deh nya pemuda zaman ayeuna dia menikah taruna teh aktif nah. Kalau cara ricin. Tim cek urang mah kudu giatnya untuk menyongsong Indonesia. Indonesia. Tahu jika pemuda baheula. Cicing we nyo HP. Oh, anu loba gadget tuh kali tuh nya. Pemuda teh. Kemarin. Nu di kudunan sabaraha engke kita nyumbang si RT. Udah bulan 10.000. Heuh sarua, urang palingan heulanya si RT. Situ kali. Heeh, urang anu boga 10.000. Engke bebejana urang udah 50.000. Ngaras detik gedenya, saya tambah panasan. Bener-bener iya. Jangan si RT nak. Teh. Gimana? Gimana? Oh, pukul kata RT ini. Lihat iya, nanti apa disebut 17 Agustus. Tahu, orang teh hayang ngayatan lomba tuh teh. Dia we warga atuh minta sumbangan ke RT. Gampang soal eta mah. Di mana? Eta ditencep mimin we, da lega tencep mimin mah. Oh, atuh ditun si mimin meleganya. Soal sumbangan gampang ini oke. Kela. Soal sumbangan mah gampang. Ya tuh, ayeuna tuh dek pentan nanya. Heuh atuh. Awas atuh dek pentan. Ngilo atuh. Cicing. Cek nu ka mana? Dia yang ngilu we. Ngilo no. Nah, balik deui ya. Mau. Cek aing ge atuh cicing, matak narek naon mimilu ka si RT nih. Ini dok kangen atuh neng. Ayo. Balik. Masih kayak haji si kenung ini ngakeun aing. Ngomong korek bareng jeung aing. Pasti kata si kete ku aing susul goblok sih. Aing tangan sia. Panian ngakeun aing. Rek, geus di mana? Orang mati desa no. Dengan si kenung teh jeung si Kea. Tadi mah aya. Mas panggil jalan teh nggak penting ke mana. Anjing neangan tadi aing geura. Kok dengan dagoannya rek bareng kata maneh cenah. Eta teh urang. Rek bete sumbangan sih. Oh, itu sumbangan. Tadi gini tah orang tes kenung jeung si Kea teh. Pajar tes yang lombaan. Enggak. Car kakek deh gitu.
Geus marana can sekarang isi eta di skema. Tadi teh ngasongkeun tapi kurang teh di bawah. Belagu batu. Di bawah bayar mana? Teuing ngasongkeun penta deui. Ngaku urang rek kuduna. Ieu. Tapi duitna ke di imam. Panggedeuna we nama era emas. Iya 50.000. Ah, 50.000 tamane atuh. Saya ada siapa nih cok, iya. Manya sih harga 100.000 mana 50.000. Oh, kayak tambahan deh, ku aing gengsi aing mana segitu. Kayak baik dia lah. Padahal sih kayak mereka 10.000. Oh, diskentut. Asa teh pagi-pagi, ongkos nama kutung CRT. Gimana nawarannya? Eta geus di dinya heula, geus panggil jeung situ teh. Heeh, tadi pagi di situ teh nanyakeun cenah ka mana? Heeh. Ini tadi poho. Sama duit. Ari si Tuti geus mere. 50.000. 50.000, ini tadi dia 50.000. Oh, kurang teh dipanasan. Tapi kayak bebejakan seketulnya 100.000 nya. Soalnya dibejakan seketulnya 100.000. Heeh. Ya tuh dong buka 10.000 teh. Oh, baik yang kewen ngomong ke situ 100.000 nya. Sana. Nih, sok. Tuan nih. Wah. Coba tuh kan saja natagihan. Oh, atuh. Senul. Aya gitu di mana? Kasih dulu lah ya. Ayo. Ibu. Assalamualaikum. Tujuh narawih ya? Iya. Enek kayak kena ramean. Pasar dia. Si Tuti si Keka kayak ramean cina pacar teh. Iya. Tadi sudah sumbangan. Pulang? Ya hari 17 Agustus enjing. Itu. Mun saikhlas nawe eta mah teh langsung ibu-ibu bari masih sabar oge. Terus awios Bu. Ditampi ya. Oh, ditampi ya. Oh, mat anjing ngiringannya. Orang ieu, orang ramean bari ngasih tadi. Dikakeun lah tuh bae terus. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Saha deui? Oh, si Kenur, boh. Ini sorangan we kieu batur jika batur mau ramean dan 17 Agustusan itu. Cuma ulang sorangan mau batur. Woi, nah mana ulang-ulang ngomong sorangan nih? Lu wah samang nih. Mau batur atau abang teh? Ini kuliah batur, udah pakai di atas sorangan. Entah gitu atau mang batur mah jika teh ramean. Oh, di tadi dia jajah teh daun batur sugan ngadauk eueuh. Ting kamarana. Nu CH aya ala ya. Tadi mat jeung si Senung gitu. Ini bobo baturan anyar cika. Aya tah nih. Rek naon ka dia mah? Rek minta sumbangan. Naon rek sumbangan naon? Isu kan 17 Agustusan. Terus Heeh. Aya masukan, aya usulan, hayang ramean gitu. itu gua duit mang minta sumbangan ka abdi. Kemari manis yang geus ieu. Geus gajian, mah nya enak geus beak. Mang nih aya 10.000 ada di bawah mah. Teu bae 10.000 ge da harga 10.000 dah teu minta jutaan. Nuhun atau mang amit gitu we. Kamana Pak RT? Iya, tos jeung sumbangan. Sakantenan atuh. Beli sungkeun. Kanggo naon? Iya tuh bahasa putusan, aya usulan orang ramean sauna teh. Nu sanesna atos. Nyatos nembe sapaling ka ditu tah can gitu. Hari nu sanes masih asa laraha. Nah, rata-rata mah 10 gitu. Beda-beda rumah enggak we teh gitu. Oh. Dan teu ieu. Iya Pak RT. Di sampingnya. Mangga tuh teh. Mangga. Cek. Itu mah mau batur nya. Ini mana we nyampur ka dieu. Lewa disampur. Tapi mau batur tuh tadi di masalangan we. Atuh lain ka dieu. Bisa di peta sumbangan mah eta. Di pental. Jangan naon. Jang eta cenah aya perlombaan ibu. Ai Oke, atuh pelaku. gimana sama? Boleh, boleh dong. Buka duit. Lalu bang. Sabar aja tuh. Adanya
Seribunya. 50 kan tadi teh. Iya kan tadi kita gitu 50. Jadi 100. Di bunga-bunga 50.000. Oh, kurang cina emas kurang. Oh, masa di luar julitan batu. Batu. Saya tambah 10. Muka duanya. Ih, tuing. Wah, Bukan hiji tinggal. Uce rek jualan lomba. Dek atuh kira kue mau ada hadiahan si RTG. Oh, atuh berenang mental tak dipentas banget teh. Yang hadiah berenang. Tuing hadiahnya naon wae mah. Teuing atuh. Ayo angkatan si RT urang badamikeun naon wae, isuk acarana naon wae. Terus hadiahna kumaha? Mainannya naon wae. Ya tuh. Ah si kentut kumaha tuh? Bayah nih. Ah, tapi enggak sama ke pasar mentar ngomongnya. Teh. Naon? Eta rek badamnya saya isuk kumaha? Eta duitnya geus kumpul can. Enggak, tinggal 2 deui meureunnan. Ada auh mana teh teh. Ini mana ya tuh nih gituan wae. Tadi sakenur gitu. Ini da mau kurang itu sok. Bae wah, sudah boga abi mah. Ah, ngitung masyarakat eta ieu kumaha? Duit teh geus ngumpul duit teh. Ulah pada biar nonton cemimin yuk. Heeh. Saatna. Oh iya. Dagon lah. Amang tuh kajar heula balik heula mah. Bae atuh ih. Nih kamu gua abi yang RT. Yayang. Kamu teh, Iya, pada kepayun. hayu urang kumpul heula teh cemimin. Naon? Urang rundingan. Oh, Hayu yuk. iya. Asli masa keurut we nempel-nempel. Teh. Ini geura teh. Ada naon? Hayu urang rundingan teh cemimin. Oh, mangga. Hayu tuh yuk. Enak ke batu. Terus ala aya rundingan. Assalamualaikum. Tas kempal sudah enak. Atos. Nih atuh nung tuh gituan wae teh kamar teh. Sirik wae. Gumuli. Gumulis wae. Ini UKR. Ieu ngobrol gini lah. Bawa pisan berennya. Nya. Nah, mumet. Mumet sih ada deus juga nantinya. Dokter 1 jam mah dulu nak. Oh, gitu. Kembali ke topik ibu-ibu. Ieu teh atos kempal. 1.300.000. Nah, ieu teh atos sampai dikumakeun, nah bari banyak naon wae gitu. Pak teh mah gawe nyerahkeun. Banyak kangge hadiah gitu, kangge. Nya besarkan hadiah we mah. Heeh. Nya besarkan hadiah we nya, besarkan hadiah atuh. Nya bisa Hadiahna naon? Eta atuh non mie nu kala itu. nya sama Peralatan Peralatan ieu ke dapur. dapur. lagu ngarieta mah. Wadah-wadahnya panti. Nya tuh tos panikiana urang we gitu. Iya mah ngarieta mah Pak teh mah nyerahkeun. Sagalanya naon. Situ ti ka mana satu nempo? Ah bae modan aja. Tadi ka pasar, senang nyari sama. Mengira balik-balik. Kayak bejaan ngeha bisi isu kapaleun. Heeh. Ari acarana jam sabaraha? Sok eta mah rundingan beta busa Kamu barang. ada upacara heula mah. Pacar urang-urang we bae ibu-ibu ngumpul. Emang naon bagi-bagi tugas. Nyata teh mending kitu teh. Gitu. Tah tuh. Nah, jeung Nur. Ayo, Poli. Serius kangge peralatan kangge lomba. Aduh, kayak si atawa naon we lomba-lomba Agustusnya. Jeung hadiahna gitu. Ieu ibu-ibu kangge Konsumsi teh. Sita, mang eta konsumsi. Iya we ka ibu ka cemimin. Ka cemimin kanggo masaknya. Iya, Ke dapur, berenang Nah. itu. Iya kangge Atuh teh geus we ieu jeung peralatan lomba eta jeung hadiah. Tah eta Oh, iya, masihkeun hadiah. ka eta Teh eta. si Ete. saya kangge hadiah 300 di kangge RT rokok. Nah gitu. Teh Yang pilek gitu we da pemerintah aya namanya boleh pilek wae. Euy atuh. si eta bagian naon? Heeh, atuh bagian naon sih eta gawe? Abi mah ada bagian yang Bantuan masak atuh teh jeung cemimin. Nih mana mah Yang gitu we we. gantetan di RT. Gali musak gerut nih nempel wae. Pak, punya. Ayo orang belanja. Boleh gitu. Mangga tuh ibu-ibunya mangga di kantor. Assalamualaikum. Next day.
proklamasi kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dalam rangka memeriahkan 17 Agustus tahun 45 yang ke-76, kita bisa berkumpul di sini menyelenggarakan berbagai lomba. Saya selaku Ketua RT mengucapkan selamat berjuang buat yang lagi lomba, sportif dan merdeka. So, juara kahiji tadi ujang Salamina Hamdan. So, ini juara kahiji. Juara kedua iya ka dia Salamina Ram kawan. Iya tadi Salamina ya. So, mana hadiahnya? Oh, hadiahna. Nung, hadiah nung, cenah hadiah nung. Iya, hiji, dua, tilu. Tuh, salah tuh. Acara selanjutnya nyaeta balap kaleci. Ya. Kita panggilkan peserta nomor 1, Tata. Peserta nomor 2, Ihi. Anak kurang menang mah. Tinggal we. Nulis kata mah menang mah. Anak aing. Cikian udah belagu. Kata oge sarua. Jika kata pinter. Sia jangkung sikieu mah bakal meunang. Nah, jangkung ge belagu. Eta ge pakai di dasar. Anak kileud merah. Anak bila tunangka. Bismillah heula nya ngarah meunang. Semangat. Tong ya ini siapa mau menang? Kalau menang di dia. Awas menang. Mau menang. Memilih kan, Pak. Bayang tuh budak situ mah belum siap alam aing nalikeun. Acara selanjutnya nyaeta joget balon ibu-ibu. Tepuk tangan. Grup pertama, Eha dan kawan-kawan. Grup kedua, Tuti dan kawan-kawan. Acara nu salajengna nyaeta lomba perebut kursi. Kanggo para peserta dihaturan di tempat. Bu, tong perebut, bu, tong perebut. Anu teu kabagian kursi keluar lapangan. Akhirnya bangsa Indonesia merdeka.
kengingnya, iya hadiahnya Bu, canda. Hatur nuhun. Acara selanjutnya nyaeta babak kedua. Sami, perebut kursi. Urang nu bakal menang. Kurang tempokeun. Galikeun we da urang nu bakal. Oh, sok tempokeun. Musik. Selama hayat masih dikandung badan. Eta panitia Pak. Musik. Tetap setia mempertahankan Indonesia. Coba lah Iki. Gebis kecil akal Bu. Aing teu narima eleh KH. Tinggal ikut sia ku KH balikna. Lomba joget perebut kursi anu meunangna nyaeta si Eha. Kurang urang. Foto tepuk tangan, tong tepuk tangan. Mana masih sirik wae orang menang teh. Tuh beda urang kurang menang teh. Mana masih sirik aya teu menang. Alhamdulillahirobbilalamin para sengse abi sahabu ketua RT nganuhunkeun sagala-galana ka ibu-ibu anu tos berpartisipasi di nomor giba ieu sakali deui hatur nuhun sagala-galana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nu tinggalin hadiah teh. KH sia KH. Ni asal sia menang. Mana kitu mana teh. Maneh deui da, maneh geuleuh sia maneh. Naon? Ini aku menangkeun. Mana tuh mana teu bisaan jiga urang. Teu bisaan sia urang licik. Naon licik naon kitu mana masih sirik. Kedukun sia nya menang teh. Siapa yang lomba kikituan aing kudu make dukun. Ada apa sia make dukun? Mana mah teu bisaeun teu becus, mana mah teu becus. Kitu we sia mah. Terus yo, mana tong kitu? Da sia mah ngaku kedukun apa? Itu mana mah kitu.